barendak deui di aktivitas sadi dinten. Assalamualaikum Bes. Biasa we Bes, janten ibu rumah tangga mah henteu tebih 3 gang sapu. Datos janten kewajibannya istri mah beberes teh. Tos beres ngepel teh si pangais hoyong dipotongan saurna teh kukuna. Ari pas nuju motongan kuku teh aya uwana dongkap. Saurna teh bade ngajak renang. Ngadangu diajak renang teh si pangais sareng si bungsu mah puguh we ka atohna. Jual teu sabar we hoyong geura-geura angkat. Untungna teh rakana kerasa ngarencangan. Nya ku abi teh ukur dijajabkeun hungkul we da kolam renang nah teu tebih ti bumi. Tos beres ngajajabkeun murang kalih mah abi teh ieu teh uih we langsung masak. Biasa we Bes ieu mah masak sat-sat menu sederhana anu mantak ngalimet kana tuang teh. Mung duaan we ieu teh Bes tuangna teh. Da tadina oge teu direncana. Alhamdulillah Bes abi mah tuang sareng nu kieu oge nikmat. Pas nuju tuang teh si bujang ngirim video. Alhamdulillahna teh kitunya si bujang kersa ngarencangan. Janten reug-reug ari disarengan ku murang kalih nu ageung mah. Asa nyarelek waktos teh nya Bes. Teu karaos kitunya laliburan sakola teh tos bade lebet deui. Nyangke mah kembali deui we ke setelan awal antar jemput sakola. Tuh kolam renang teh ari musim liburan mah meuni rame hari-hari biasa oge nya Bes. Ari murang kalih mah dicanak renang kanu caat ge meuni tos bunga. Dan penting mah murang kalih mah nya Bes asal renangna weh.